keur apa hate mah kolot baheula mah jiga cawar aja cerai dina galang budi rodek teu bika-bikaeun ngan begitu asa peperiheun akhlak tarajak bertolak belakang jeung Rasul keheulaana aya hormat pamake jeung kudu pas gitu. Atuh akhlak can bisa nuturkeun Rasul aya hormat. Nepi ka hiji awe qaidah ti ulama al hurmat khairun minat ta'at. Daripada getol ibadah teu hormat ka Rasul leheung belang betong asal ulah leungit hormat ka Rasul. Tah diurang dibudayakeun sholawat, dibudayakeun marhaba, dibudayakeun muludan teh minimal keur ngonci, keur ngalak, keur mageuhan kaimanan eta cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jantan cek caturangga mah riungan ieu teh riungan alus kitu. Tadi geuning ku kerasa ajengan didawuhkeun salah sawios pang bibita ti Rasul da ari iman anu hengker mah kudu dibibita wae gitu. Saja mah anu ngagungkeun kana mulut kami kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Engke ku kami bakal disyafaatan gitu. Ta eta teh pangbibita ngarah naon supaya daek. Supaya daek. Ternyata upama dikoreh-koreh da ieu mah lain jatah para nabi. Da ieu mah lain jatah para rasul. Saking kudedeuna Rasul ka umat nyaho meureun gerak-gerikna moal kurup lamun rek kudu asup ka sawarga, tapi Rasulnya nyawe difasilitasi sia ari hayang salamat matah kieu jalanan. Di antawisna syafaat. Naon ari syafaat teh pertulungan jelema rek cilaka jadi teu tulus. Jelema rek riweuh jadi teu tulus. Rek lila disiksana jadi sagedeung gitu. Nah kumaha gawe emot tadi teh. Timit gugah kulem nepi ka kulem deui sabaraha menit sabaraha jam dipake ibadah sabaraha jam dipake teu jeureup nu karasa ku abdi. Da sakalian maca Quran hayang menang saayat ge pancik abdi ge nya dina Quran teh aya jabar aya JR aya PS. Nah karek maca saayat ge JR mata teh mah. Noh jadi sabaraha jam urang dipake maca Quran sapopoe. Ari ningali TV, ningali sinetron, ningali si boy, ningali anak langitan, nu kitu eta lamun saja panteu warang. Apakah eta moal ditanyakeun ke di akhirat ku Allah taala? Da geuning geus dilaan mata awasna ku Allah taala, teu majar kumaha. Tong make jeung dilaan rohna ku Allah taala teh laan we awasna tina panon geus tol. Abdi ge geus teu make kacamata geus riweuh. Anggar geus didilaman ku kacamata teh maca Quran mah hoream kumaha lamun ku Allah taala dieuweuhkeun awasna gitu. Tah eta teh bakal ditanyakeun ku Allah taala. Ngahaja-haja mapan urang ngahadiran kana pengajian ce nepi ka ayeuna ti maghrib nepi ka isya teh engan sesak panyesaan sesemperan gitu penyisihan sesemperan. Ai kitu mah aya ngarumpi dina garadog 2 jam 3 jam tepat. Apakah moal ditanyakeun eta ku Allah taala ke di akhirat? Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Boga harta boga banda meuli udud batara hitungan mah. Meuli udud batara hitungan teu boga duit perlu nganyuk-nganyuk. Rek Jumaah maka masjid sugan cing sugan nginyamulan duit teu boga duit itu aya kecering di masjid aya na kitu mah aja. Sugan deuk Jumaah teu boga duit nginyaman heula ka tetangga 2000 perak mah. Apa hari kitu mah cocokan budak geus puguh meuli rokok ngaluarkeun harta ke perkara nu cocok jeung kahayang urang. Dawuhan pangrasa Mang Haji Sofian teh mah dan nu disebutkeun kasenangan dunya teh cenah ceuk umumna jelema mah karipuh ngan cocok jeung kahayang. Karipuh ngan cocok jeung kahayang, cocok jeung nafsu. Contoh, pan ari ceuk logika mah ceuk ukuran kasenang umum. Nu disebutkeun ngeunahna tupak mobil teh mah jo, mobilna weuteuh, alus, mahal, jalanna rata, supirna piawe. Deuh nikmat gitu. Nepi ka kopi gitu keplok. Tapi ari resep off-road mah banyak. Ngahaja mobil teh kerelengna anu ranyuul nya. Ngahaja neangan jalan teh anu ranyuul. Neangan disusukan. Wah, eta di mana mobilna tamprok teh lain ceurik kakak. Pan eta teh karibuh, tapi cocok jeung nafsu gitu.
nya abdi we jeung babaturan jeung barudak di Bojong di mana 17 Agustus teh nya sok ngahajar neangan tanggal kombong anu pangjangkungna sok dibalur ku oli gantungkeun supermeh jeung ngacapit. Nah ada teh jam 7 nepi ka jam 5 teh warak lalajo barudak teh nya rek kaluhur berdoa sorosor sugan aya nu mengeluh barudak wah bebeja ke polisi eueuh gagah we suka bunga ripuh ngan cacok jeung hawa nafsu. Tapi karek turun imar geus ngadagog pada sisi jalan teh mobil truk diterbalan naon bade ka Pangandaran. Atuh keur mojeuna macet datang teh ka jalan dua poe dua peuting di sisi jalan macet. Ditan batur di sisi jalan sugan aya nu laporan ka polisi eueuh sisirian we suka bunga padahal karibu ngan cocok jeung hawa nafsu. Tapi eta mari ngaji ti maghrib nepi ka isya pira kadar ditahna nu tanya masyaallah tabarakallah. Wah wiridan ge salat ukur 5 menit masyaallah tabarakallah. Rek salat nyaho geus jam 2 can salat tawar ukur 4 rakaat 5 menit masyaallah tabarakallah. Eta horeamna satengah mati. Padahal orang boga otak nah kabina-bina teuing ieu teh matak naon keur macul eureun heula mani terus wudu salat hayang keneh macul-macul tapi eta bobodan nu karasa ku abdi eta rek ngahadiran kana riungan-riungan gasaean rek ngahadiran kana pengajian bari ingat ieu teh aing teh tadi dipake gulir sekian jam dipake lalajeun TV sekian jam dipake ngobrol teu pukul sekian jam nah ari ayeuna ukur sajam kana pengajian nepi ka asa karugian. Bila teuing meh ustaz teh ngaji Abu Bare prei. Minggu teh jual bubar. Kitu di urang. Tak ieu teh mangrupikeun hiji peringatan dawuhan para ulama. Nah ari urang rek kumaha. Da geuning eueuh kolot, eueuh budak, eueuh lalaki, eueuh awewe, eueuh pejabat, eueuh rakyat, eueuh nu beungar, eueuh nu sangsara, eueuh nu gagah, eueuh nu lemah. Usum nama paeh. Ari kerek nabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uji coba Allah Ta'ala teh mana nupang alus-alus nama mana nupang alus-alus nama teh uji coba ti Allah Ta'ala sengaja Allah mere umur mere harta mere bana mere jiwa mere raga mere kesempatan orang hidup di alam dunia yang sangkabi bubujur berapa boga harta di dahar dipake boga umur pek dipake selalu pak ngan cuma ingat semalatus alunna yauma idzin anil naim. Tadi nadangat ieu nyingsarkeun urang sakedik waktos, nyingsarkeun segi kesempatan, nyingsarkeun sebagian kemampuan, panyesaan berang, panyesaan gawe, panyesaan riweuh, panyesaan kanggo ngayakeun riungan peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh lain ari kurup mah di manaan ari kurup mah ibadah jelema 500 tahun ngadugdug berang penting dipake nebus boga panon ge moal katebus terus ya atuh ari ge hayang salamet di akhirat kumaha tah eta jadi permasalahan itu jadi permasalahan ibadah 500 tahun moal mampu urang keur nebus boga panon ayeuna di alam ari ge di akhirat rek kumaha salamet hayang cilaka mung tanaga eueuh nya we saking deudeuhna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajaman nembung cilaka hayang salamet bahat teu boga sing daek we cenah neangan safaat hartina pitung syaratna hayang menang syafaat tilu hiji percaya ayana syafaat da aya jalma nu teu percaya kadua aya kahayang hayang teu menang syafaat di mana jalma hayang menang syafaat berarti ngarumasakeun yen aing teh moal mampu rek ngejar kasalamatan di akhirat kakara boga cukup hayang hukul ngadakrek ke dina golodom isuk-isuk nepi ka lohor hayang duit ngalamun atuh melamun di kebon surganya dijaboran mudah-mudahan dari hasilna teu kateh teuing atuh ngadakrek boga enom sakari nyange katajak dipake ngaremi hiji percaya kadua hayang katilu berusaha tak ieu sadayana anu hadir dina ieu kesempatan bahkan berbagai pengorbanan dikerahkeun salah sawiosna keur ngusahakeun geus pupuh percaya mah nya
geus puguh ka hayang mah aya ieu teh ngalengkahkeun berusaha kumaha carana hayang menang syafaat Rasul pasti nama ikut ajengan didawuhkeun man azzama maulidi sahaja mah anu ngagungkeun kana mulud kami nyata waktu pertas kieu di antawisna tehnisna 1001 macam kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah ke di poe kiamah ku kami disyafaatkan sugane syafaat Rasul lungsur ka urang sadaya amin. Nah dawuhan Syekh Nawawi jadi ngayakeun peringatan mulut teh termasuk ibadah nu panggedeuna teknisna nu sering dilugikeun ku para kiai 1001 macam aya nu pijit amin toang ieu teh kuring teh hayang muludan ukur boga cau muli ukur boga cau pematema aqua maca berjanji teu bisa maca Quran teu awas tah barudak kuring niat muludan aqua sadus jadi aya di muludan hayang pematema ya teh kumaha carana nya duit teu boga gereneng niat maca Quran niatan dina ati teh muludan jadi atawa pematema teh muludan hayang duit teu boga kuring mah da bisa na abdali ulim lah baca we ku sorangan jadi gitu komo make jeung ruang riung mah totoel kata tangga kabaraya berjanji dibaca Fatihah kulhu dibaca Quran teh aya cau meuli diasongkeun wah cumpon pirang-pirang syarat teknis tadi muga-muga we sanapi pengorbanan ieu sing janten saksi jaga di yaumul kiamah genteng-genteng teu potong urang teh aya cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da geuning ku Rasul ge dijanjikeun man ahabbani saja mana cinta ka kami kuntu syafi'an lahu yaumul kiamah kana mai fil jannah aya ke di yaumul kiamah jeung kami cenah kitu cinta nu kumaha eta mah da kaukur cara kahayang gitu hayang teuing wayah kieu pamate mah channel aya daek aringkah teh aya teu jadi kahayangna teh nyawa eta mah anu nyirau jam 1 penting hayang sang goreng berkamana berkamani teu bisa kagantian eta hayang anu nya tanya kitu keneh hayang nu nya jeung hayang teu pentingnya nya kitu keneh mahabbah nu nya jeung mahabbah anu teu pentingnya abdi ge di pojok boga aro karasa teh hayang bangkok oh isuk-isuk teh geus nahuri cai sok kata hayang bangkok teh diibakar sampean diwasuh ku cai lembu manehna mah cametrek can si banget si belajar eleh we ku karasa mah kitu jadi katawis weh mahabbah urang ka Rasul teh aya nu kuatna teh nepi ka jam 8 aya nu kuatna teh nepi ka jam 9 aya nu kuatna teh nepi ka jam 10 tapi lamun Barcelona mah jeung Liga Inggris urang teh dewek jam 3 nya bisa teu bagian Liga Inggris nepi ka wasiat ka budak ge budak teh dewek janari bisa teu bagian Liga Inggris aya nu wasiat kitu kana muludan gitu ya. Oh kanyahoan we mahabbah urang ka Rasul teh lain ngan eleh ku mahabbah kana saja. Anu mawi nomor kadua urang jeung suka lantaran muga-muga we riungan ieu teh sing janten sabab lungsur taufik hidayah petunjuk pertulungan ti Allah taala. Naon tah mahabbah urang sakedik-sakedikeun aya paningkatan. Di mana mahabbahna ningkat amal salehna ge ningkat di mana mahabbahna ningkat akhlakul karimahna ningkat da jalma hayang nyaho ukuran iman ma'rifat jeung mahabbah mah katingali tina kalakuanna katingali nu sering dicontohkeun ku abdi jadi man ahabba syai'an sara abda di mana jalma resep kana hiji perkara moal boga rasa ripuh dibujangkeun. Oke, di antawisna harkatut ta'at dalilul ma'rifat. Jadi kama ana harkatal jismi dalilul hayat. Cirina jelema hirup mah sok musik. Kajian keur tibra di sedet reget mah usik hirup keneh. Da jelema nu aya ma'rifatan jeung eueuh ma'rifatan sok ibadah. Beda jeung leutikna ma'rifat seseorang kanyahoan dina hirupna getol jeung kuduna. Wah, mulak nyaritakeun aqaid, wujud gidang bangko nyaritakeun ma'rifat. Wah, tetep bengi. Ai salantoh harga 3 mah bohong we. Teu kudu mulak katerangan, teu kudu mulak dalil, tingali we amalna getol, akhlakna alus ditanya hukum agama bisa ngajawab. Ta eta jelema nu berbobot kitu. Nyata kolot baheula teh
Cer apa wahate mah kolot baheula mah jiga cawar raja cerai dina galang. Budi rodek tepi kabi kaheun. Ngan begitu asak dipesek di eta jauh ka ameuna seungit dituang naraos. Kolot baheula mah kitu. Jadi Allah mah jeung gelar Syekhul Mukarram. Abdi nutur-nuturkeun bapak. Nutur-nuturkeun bapak. Makesna capit sisirangan, secara sontok kapret torotol ku getah jauh make duduk ku sama. Pulang anting ke pasar meuli gula, meuli terasi, meuli cengeng. Si mama si aki gitu. Juga Syekhul Mukarram. Ngan ditingali amalna getol, akhlakna alus, ditanya masalah agama kajawab. Oh iya si ngoni. Teu kudu sohor asalna naon. Ari mau balik ayeuna mah dauhan Kerasa dan Habib teh mah cara motor si Kinangka tahun 70 genep. Ai sorakna tarik aya lupa teu boyot. Wah, pidato mah ceret Quran, hadis, dalil itu dalil ieu. Ai salat tahar jam 3. Eta. Tapi tetep sanajan kitu berharap sugan we makrifat urang, keimanan urang, keyakinan urang, mahabbah urang teh aya peningkatan. Sehingga di mana ningkat rasa mahabbah, ningkat amal soleh. Atuh nu katiluna mangpamengpeung bujeng-bujeng pangkat urang da mising para luhung, para pangagung geuning di mana mentok ngajengkeun permohonan ka Allah taala ge sadayana ngajengkeun permohonan teh melalui tawasul ku keagungan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal komo pangkat urang tong nyaritakeun butuh duit, butuh canggeun. Nabi Adam rumah lepat bari teu lepat hayang ditampi taubatan melalui keagungan junjungan para nabi, para rasul kala itu. Komo para sahabat, para tabiin, para wali, para ulama. Tinggal komo urang tong nyaritakeun hayang urusan dunya, hayang urusan akhirat teh. Moga-moga segala rupi keproyogian urang, urusan pribadi, urusan umum, urusan dunia, urusan akhirat anu maslahat, anu ridho Allah taala, nu diwenangkeun ku Allah taala sadayana sing aya dina amparan ijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah nu baris ngisi salajengna jadi kerasa ajengan Odi termasuk kerasa ajengan di Al-Fatah.